Panyakit goreng sangka. Ulah ngukur baju sasereg awak. Ulah ningali jalma teh ngan saukur luarna hungkul. Cantang tu luarna alus tapi jerona butut. Sabalikna, aya anu luarna butut nah jerona mah alus. Paribahasa kolot baheula mah, hirup ulah kawas kadongdong. Ti luar mulus jerona cucukan. Tapi hirup kudu jiga kadu, luarna cucukan jerona seungit. Matak ningali jelema teh tong ti luarna hungkul, tong saukur carita ceuk batur, tong wakan nyimpulkeun carita ceuk beja nu can puguh jeung faktana. Nu sakuduna diteangan heula nu jelas, ngarah diri teh teu goreng sangka. Memang hirup mah pasangka-sangka, nu disangkakeun ku urang ka batur can puguh jeung nyatana. Kitu oge sangkaan batur ka urang can puguh bener kabehna. Hirup ulah ngarasa pampinterna, tapi kudu pinter dina ngarasa. Ulah ngarasa pang benerna, tapi kudu bener dina ngarasa. Ulah ngarasa pang hadena, tapi kudu hade dina ngarasa. Cing asak dina ngaji diri jeung ngaji rasa. Mending kene dihina ku batur daripada ngahina ka batur. Mending kene diomongkeun ku batur daripada urang kudu ngomongkeun ka batur. Sabab jalma tukang ngahina jeung ngomongkeun batur mah suatu saat oge bakal cilaka ku pamolah sorangan. Neangan kasalahan dina diri sorangan mah gampang, nu hese mah ngakuna. Hirup mah murah, nu mahal mah gengsina. Hirup mah sederhana, nu rumit mah eta pikiranana. Sok ayeuna mah luhurkeun pangarti, rendahkeun kagengsi, luaskeun panghampura, pohokeun kasalahan anu baheula. Robah sikap goreng teh ti ayeuna, insya Allah hirup bakal bagja ka hareupna.